Aing mah barala kieu ning. Pegawai aing karendi lok. Mana bosna nu suruh macul. Eh. Yang cubluk nih sekaliannya. Balak kieu ning. Sia teu diurus. Puguh henteu. Ih, buang serai. Naon iloknya? Aing naon kebon aing bae jurigan. Mang, keran mang. Keur macul, bro. Mun rada bohangseur. Tuh mang, di dia mah tempat jam ngadurat nah aja sih. Ini aja sih botrok nih. Jadi oh, ah kurang ajar yuk. Kebon aing pakai ngadurat. Ah, kira-kira iya. Daekan batu geuning mang maculana di dia ih. Seru bae. Oh, poge bro. Anak buah. Kalau ari baralik marudik meureun. Ah, aing mah kalau aing macul. Ih. Mana sih? Iya, nu bau hangsur. Naon mang eta mang? Naon mang? Iya, aing teu nyaho iya tapi nu bau hangsur ge. Ih. Wadah. Ih, Ada mang. enggak. Ames bau. Ih. Makur tuyul. Alah, sia tah. Bisa sugih mang. Mantep euy. Sok mang, esakan mang. Ah, sebelum diesakan pakai lap kesang dulu ah. Ugan bae jadi kasep aing. Alah, cangcut kan yuk. Rujang yuk. Ini cangcut uing. Eueuh ning heueuh. Tadi pakai lap kesang banyak eueuh. Sakti. Waduh, bang. Bro, ning nubat, bro. Hareupeun mang, hareupeun aya naon buat ini teh. Eh, mang, pan ieu cangcutna yeuh, kalau ini sih. Mang? Euy nyaho eta mah teh bete saha nu makena mang saha. Wes saha sia, eh. Ya Allah. Sia si saha? Aing penghuni cangcut ieu. Cangcut. Ini siapa daekan? Cicingna cangcut bohangsur. Cangcut parawan ieu. Yo, penerus kakek Sugiono yo. Ning teh sieuneun ka obrolan. Siga resep seserian kitu ah. Bro, iya Mang, saya teh mang. Iya bro, cenah penerus kakek Sugiono. Alamak, aing mau panggil artis orang goblok. Wah. Wah, Eh naon sia? Naon ieu, naon ieu? Eh sia, hayang disodomi sia ku aing ha? Penerus kakek Sugiono ya. Gak macem-macem sia ka aing. Sia si saha sih sebenarnya? Aing teh jin penerus Sugiono. Wah, lamun bener jin mah aing bisa minta permintaan atuh euy. Wing rek menta hiji nya, hiji. Oke oke. Ku beri satu permintaan. Kapan biasana ge tilu, eta mah hiji. Mah kebagian euy. Oh, cicing-cicing secara korupsi jin. Goblok. Kudu maranut sia ka aing. Wah, jin, zaman ge dua, tilu ewang lah, jadi genap. Opat lah opat. Ah, jin saeutik teuing, 5,5 be. Eh, kagok bro, 5,5 mah genep bae lah. Oke siap lah. Duh, yang geus burit euy, hayang balik aing mah. Ah, permintaan kahiji. Yo. Sia. Lu kan rolas aing sia. Eh, kelak lah. Bertemannya dindi bro. Sugan, ku sia kan ikun eh. Ih, ini aing di dieu. Wah, ieu si jin nyasarkeun aing kana balong ieu goblok dina mikir. Teangan ku aing. Tanggung jawab sia Jin. Aing leungit kan dikeun lah. Eh aing tanggung jawabnya. Cing. Awas Jin coba dikeun. Goblok sih itu mana kan nyasar goblok. Jadi nyasar kan tadi bro. Wih nyangsang bro di pantai. Geus tenang sih balikeun ieu di dieu jabana ge di pantai di balong aing nyaho. Ini nyaon bro, sia si gajining sakti. Eh tadi sia kakak nyadar aing jin. Jinan bro sia bro. Jin cangcut. Aing nu satu imah aing hayang modal deui. Hah, permintaan kedua. Bro, panik ke babaturan aing bro. Eh pan permintaan kedua hayang modal cenah ge. Kebalongkeun ku uing. Anjir. Cenah sakti eta jin. Karena aing ngomong hayang modal. Terus nepi pemodalan bae ieu. Wah. Alah lihat aing aing. Ah, Wayah naon nya? Wayah kius tunduh aing mah hayang ngopi euy. Permintaan ketiga. Kopi bener Jin. Jin. Kopi nih gede sapara Jin, nyalong tindi Jin. Tadi dulu heula ku aing. Ya, saan. Ah, mantap Jin. Mantep bro, aing geus modal. Duh, geus ngopi yang kieu euy. Permintaan keempat. Eh Jin, kan ini babaturan aing. Berarti cenah Bener mana mah sakti Jin bisa ning. aing jin cangcut. Ini aing di dieu nya. Terus kieu di dieu dok. Ah, anjir. Eh, seger euy. Duh Jin, tadi aing geus modal. Aing hayang udud. Permintaan kelima siap dilaksanakan. Wadah. Aya Jin. Mantap sia, sakti emang sakti sia mah. Duh, hayang diuk aing mah Jin. Manya udud teu diuk. Atuh hararese ah udud teu diuk mah. Permintaan terakhir siap dilaksanakan. Weh, oh, aing ini emang diuk euy. Sangkarnya udud bari diuk. Eish, tong ditanya nu kitu mah. Manik. Mantap, mantap nikmat. Jin terakhiran Jin minta duit. Eh maaf maaf maaf. Sudah habis. Waktunya aing balik. Kapan ti tadi Jin minta nanaon aing? Eh pan geus beak. Yo ditung yo. Tadi hayang balik. Terus hayang modal. Hayang ngopi. Hayang ki'i, hayang udud, hayang diuk. Berarti nu tadi teh aing minta nanaon teh tadi hitung permintaan. Aing terakhiran tadi minta diuk di dieu. Eta ge permintaan. Ah, pira ka dieu, pira diuk kieu, pira malaikat yang aing mah. Eh teh heula pan maneh ge minta diuk lin. Eta ngaranna permintaan. Duh, aing gagal sugih kieu mah, Bro. Hiji deui lah. Oh teu bisa. Waktuna aing nganjang. Ah, izin-izin nganjang atuh, menyapayu. Ah, da jin ge boga kahayang. Heuh atuh ngejung balik lah. Gila di dieu bae. Jin, bener nganjang cek aing mah ieu jin. Ah, bro, kumaha ieu? Tadi nama hayang motor, hayang duit, hayang mobil sagala euy. Oh, bro aing ya bae cita-cita mah hayang minta imah nu 500 tingkat geuning. Eta mah lain imah dono, gedung nu kitu mah. Weh, oh deh. Ulah kitu. Siap, 1 2 3. Goblok itu. Aduh, kenapa nama gobloknya? Ah, anjing. Sok sok ah. Lah streaming goblok. Siap, 1 2 3. Tuh, Mang, di dia mah tempat jam ngadurat nah aja sih. Ini aja sih botrok ning. Anjing anjing. Anjing goblok. Isi rumah ini. Sok. Baik kalau tuh maculana di dia. Siap, 1 2 3. Daekan bae tuh geuning Mang maculana di dia ih. Terbaik. Siap. Aduh. Satu, dua, tiga. Aing penghuni cangcut ieu. Satu, dua, tiga. Cangcut parawan ieu. Siap, satu, dua, tiga. Aduh goblok penerus. Siap, satu, dua, tiga. Yo, penerus kakek Sugion. Goblok ya. Iya. Benang aduh anjing euy. Kadang mondol ya. Siap, satu, dua, tiga. Yo, penerus kakek Sugiono yo. Coba nanti. Sok. Eh, kumaha? Tenang le, geus dibalikeun ieu ku aing ka dieu lain jaban lagi lain pantai ieu gitu. Siap, satu, dua, tiga. Geus tenang, geus dibalikeun ieu ka dieu jaban ge lain di pantai. Di balong anjing nya. Siap, satu, dua, tiga. Geus tenang geus dibalikeun ieu di dieu jaban ge lain di pantai di balong anjing nya. Sok jurusna. Cut. Oh, Kieu tahan. Sok, siap, satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Eh, Jeffrey sih gerak deh nya beda deh taleungeunna. Kieu tah. Siap. Satu, dua, tiga. Cut. Sok. Ih. Kopi bener Jin. Satu, dua, tiga. Permintaan. Cicing ai. Gatul, gatul anjir. Siap, satu, dua, tiga. Permintaan terakhir siap dilaksanakan. Siap, satu, dua, tiga. Ah deh. Oh, sudah habis itunya. Mau, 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 mau gitu. Ah. Siap, satu, dua, tiga. Eh, maaf, maaf, maaf. Sudah habis. Dua, tiga. Nah, sih. Sok. Eh, kumaha deh? Siap, satu, dua, tiga. Eh, pan geus beak. Yo, dihitung yo. Tadi hayang balik. Terus hayang modal. Hayang ngopi, hayang kii, hayang udud, hayang diuk. Nu 500 tingkat geuning. Kita mulai ini mah dono gedung. Dulu sih. Eh, eta sakata deui eta. Sok. Eta mah lain imah dono gedung nu kitu mah. Siap, satu, dua, tiga.